2 tilu ngasnya ngas. So, teman balik lagi bareng gua Nutarisa semua. Jadi video kali ini gua akan Jadi video kali ini gua akan hipnotis seseorang yang mungkin sekarang gua ada di Banten, teman-teman. Dan lu juga pasti udah tahu di Banten itu di mana ya, teman-teman. Dan di sini gua akan hipnotis seseorang yang mungkin sekitaran sini ya, teman-teman. Kita cari aja orangnya. Yuk, kita cari teman-teman sini. Kita akan hipnotis salah satu dari teman-teman. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tibelah dito. Takutan. Mual. Kada. Nah, jadi gini. Kami di sini nyin konten, oke? Nyin kontennya. Kontennya kumaha orang kontenan bae manu areknya, oke? Sok. Ayeuna kieu nya orang nyin permainan. Jadi permainan saha anu bisa fokus berarti eta bisa ngalakukan eta nya. Bisa ngalakukan keajaibanna, oke? Ya, sok. Ayo, ayeuna ngetes kefokusan, nyobain fokusnya nya fokusnya. Sok. Safokus-fokusna jelema pasti bisa ngalakukan iya. Safokus-fokusna jelema pasti bisa ngalakukan iya. Oke, aya alif di dinya sok. Jadi kia dangukannya fokus, relax, dan kota tadi omongkan fokusnya, oke? Dan misalkan fokus, coba lengan ya. Lengan kabeh kan, oke? Oke, lengan kabeh kan ya. Ya kan. Oke, fokus kena lengan, fokus, oke? Bari fokus kena lengan, bari fokus, bari dengkeun dan kota tadi omongkan. Oke, semakin fokus. Bayangkan di nalengan eta dibere lem. Bayangkan dibere lem. Lemnya semakin mencair. Karena semakin mencair, lemnya semakin asup kena sela-sela jari, Karena semakin asup kena sela-sela jari, jadi semakin dipaksa dibuka, semakin kaku, semakin heurasnya sekali deui. Hitungan katilu boleh dibuka, tapi teu nyakunaon karena mengering geus hese geus kaku. Jadi semakin paksa dibuka malah semakin kaku, semakin kering, semakin hesenya sekali deui. Hitungan katilu boleh dibuka, tapi pas dibuka teu nyakunaonnya karena geus mengering semakin paksa dibuka malah semakin kaku, semakin hese dibuka, oke? 1 2 3 semakin paksa dibuka malah semakin kaku, semakin hese dibuka semakin heuras. Ayeuna rasana kumaha? Semakin paksa dibuka semakin heuras. Karasa heuras. 1 jelema, 2 jelema, oke? 3 jelema, karasa heuras. Sok. Coba fokus. 3 jelema nya. Bisa. Benar. Oke, coba tempat. Fokus kena tanya, oke? Fokus kena eta fokus, oke? Karena geus fokus nya hitungan katilu teu nyakunan teu bisa ngomongnya 1 2 3 dipaksa di ngomong malah teu bisa nya, semakin paksa malah teu bisa. Ngaranna semakin paksa semakin bisa. Semakin paksa ngaranna sa? Semakin paksa semakin teu bisa. Semakin paksa semakin teu bisa. Ngaranna sa? Oke. Ngaranna semakin paksa malah semakin teu bisa. Ngaranna sa? Heru. Oh, masih bisa. Semakin paksa malah semakin teu bisa. Kumaha? Oke. Fokus. Hitungan katilu bisa ngomongnya. Hitungan katilu bisa ngomong 1 2 3 ngomongna bisa nya. Ngaranna sa? Bisa. Ngaranna sa? Robi. Coba fokus kena irung. Sok fokus kena irungnya. Fokus kena irung, fokus. Oke, relax, fokus kena irung. Oke, lan misalkan fokus. Oke. Aing banyak ya, Bay. Angkat tempo kana lah. Fokus. Kayak bisa normalnya. Ya, fokus kena irung, oke? Hitungan katilu teu nyakunaon irungna leungit 1 2 3 leungit irungna eueuh. Semakin tempo malah eueuh leungit. Aya. Biasa bae kan biasa. Kunan ai nopo enan. Kunan. Teu bisa napas. Kunan. Irung eueuh. Nah, ya irungna ya, temukan ya. Tah, irungna tah di dinya. Adi seru irungna. Ya, temukan hitungan katilu ieu bisa buka bunyi 1 2 3 bisa kabuka. Nah, itu irungna dicokot. Dicokot irungna dicokot. Segar bugar. Bro, gede irungna. Irungna di dinya. Ya irungna tuh. Ngas. Pasang deh-nya sok kira-kira. Ih, biar irungan. Ih, gila Mbak. Biar irungan. Nya, coba cekalkan. Ganteng. Ya cekalkan. Ya fokusnya. Coba kena ya.
Fokus kena ya. Orang ayah kan di irung fokus kena ya fokus. Oke, fokus kena nya fokus. Fokus kena ya relax, fokus. Oke. Dan misalkan nges fokus, bayangkan di dia tadi bare titiknya, bayangkan di dia bare titik tabla dia ya. Titik. Bayangkan di dia tadi bare titik, titiknya semakin muncul, semakin nyata, karena semakin muncul semakin nyata, oke? Enak ayah kan. Ayah warnanan. Biasa bae warnanya tanya, oke? Tempatnya, fokusnya, eta pan warna kita nya, sok fokus kena eta fokus, relax kena eta nya. Bayangkan eta si titik nanti semakin ngadeketan, oke? Bayangkan semakin ngadeketan, malah semakin ngegedean, yang ngegedean kan, oke? Semakin ngegedean, karena semakin ngegedean jadi semakin ngegedean. Rasakan semakin ngegedean, semakin fokus dan tidur masuk ke dalam relaksasi jauh lebih dalam, semakin nyenyak, semakin relax, oke? Semakin dalam, semakin nyenyak, semakin relax. Sekadang deui tata hitung hiji sampai ke 10, hitungan ke 10 masuk ke dalam relaksasi jauh lebih dalam, semakin nyaman, semakin damai, oke? Hitungan ke 10 semakin nyaman, semakin damai. 1 2 masuk ke dalam relaksasi jauh lebih dalam, semakin nyenyak, semakin relax, oke? 3 4 semakin nyaman, semakin damai. 5 6 7 oke bagus. 8 9 10 oke bagus. Sekadang deui tata hitung hiji sampai katilu, hitungan katilu boleh bangun sekali deui. Hitungan hiji sampai katilu, boleh bangun. Tapi tenyakunan pas bangun poho kana ngaran sorangannya sekali deui. Sekali deui tata hitung hiji sampai katilu, hitungan katilu boleh bangun. Tapi tenyakunaon pas bangun poho kana ngaran sorangannya, oke? Hiji 2 3 boleh bangun dan poho kana ngaran sorangan. Biasa bae kan rasana kumaha? Biasa bae. Ngaranna sate ngaranna perkenalkan heula. Semakin dingin malah semakin poho ngaranna, semakin dingin. Ngaranna sate. Semakin dingin semakin poho ngaranna. Sate ngaranna. Kok nanya sih? Oh iya, merong. Ya ngaranna. Cekal. Ya ngarananya. Ya S I T I dibaca. Eta ngaran aya nanggeus semakin dingin semakin liar ngaranna eta kan. Ngaranna sa? Siti kan? Ingat kan ngaran Siti kan? Lalaki opo. Tapi emang bener kan ngaran Siti kan? Semakin dingin semakin poho. Bener kan? Lalaki apa bikang? Nah, jadi kieu. Jadi nya coba tutup matanya, oke? Hitungan katilu matana rapet kaku bisa dibuka hiji 2 3 rapet kaku tuh bisa dibukanya. Semakin paksa dibuka semakin rapet semakin kakunya. Ayeuna rasana kumaha? Rapetnya kakunya. Ngaran apal kan? Ngaran apal Siti kan? Oke. Ya jadi kayaknya fokus relaxnya. Jadi kayaknya hitungan katilu matanya dibuka tanya kunaon jelema nu di dieu kabehan teu katemponya sekali deui. Hitungan katilu matana kabuka tapi tanya kunaon jelema kabeh nu aya di dieu teu katempo hiji 2 3 kabuka sesa di dieu. Di dieu asa semakin di dieu malah sesa di dieu. Hiji jelema ge kosong di dieu. Di dieu bara jelema? Aya nu itu. Nu itu mah aya. Nu itu mah aya tapi ya lamun di dieu asa di dieu. Oh sesa di dia mah nya. Wah. Lamun ieu semis ieu HP sa. Lamun dilepaskan? Ibar sorangan ya. Ibar sorangan. Terus kenan. Iya tembakan. Dengan katilu si Alif tempo hiji tilu ketempo tuh kan. Si Aisyah di mana? Oh, di bae. Itu kan dia. Si Alif nahan lain jelema meureun. Ngaranna apal keneh? Ngaranna? Apa? Sa ngaranna? Siti. Oh kan apal keneh kan ngaranna kan. Siti. Jadi taenanan kan. Siti. Sangaran si Esa. Siti. Nah, gitu. Kasih Robil apal. Kasih Robi apal? Hah? Kanu ngaran Robi asa pernah kenal apa apal? Apa pernah ngadenge gitu? Apel. Untuk entah apal. Pernah ngadenge apa kumaha? Asa pernah ngadenge tapi Asa kenalnya, asa pernah ngadengenya tapi di mana? Oh, gitunya. Geus kitu atuh. Iya Robi. Nah, kitu mah geus bae kan ya, oke. Hitungan katilu normal deui ngaran apal, kabeh geus apal hiji 2 3 normal kabeh apal. Karena sa? Ngaranna sa? Robi. Tuh Robi lah. Tuh, oke. Penutup kadi.
Jadi teman-teman cukup segitu dari gua, dan buat kalian yang belum subscribe silahkan klik tombol subscribe. See you next time. Bye bye. Guys.